Sebelum Bulan Kang. Sebelum saumuran maneh teh geus pantes sia teh ayeuna teh geus kawin. Lain ngan ukur hayuh nginan katepel. Ari maneh apal kumaha carana kawin? Apal Kang. Cik cik sia. Kumaha ari carana kawin sia sebelum? Menurut buku Tatang Sutarmin, anu ngaranna kawin nyaeta tinggal dibawa ka kamar, laan calana awewena, porosotkeun cangsutna, tah. Geus kitu kumaha carana sia sebelum? Cokot cangsutna, jieun tepel ku aing. Kapayun sia sebelum. Nuhun Kang. Nagog. Cik anjing. Sia dasar belegug. Menurut Tatang Sutarmin, Tatang Sutarmin, cik anjing sia mah goblok. Tah kawin tah rese. Tenang, tenang.